Dan oke ge alawe da teh teh. Pamaya waktu serang bongkar orang liarkan sepados langkung seueur age borosna kanggo di pais. Iya ya kena waktu abdi ayeuna bade ngalaheula iwung ka caket susukan. Iwung awi jenis ieu jarang diaralak ku masyarakat kumargi aya kumargi disangkina iwung imah teu raos kitu. Nyata iung awi ampel di Karawang mah awi nukiete disebatna awi ampel upami di Bandung atau napi di daerah Jawa Barat sanesna nukiete disebatna haur. Nah upami di Karawang mah nu namina haur teh awi nu araya cucukan aragung siga awi gombong anukima disebatna awi ampel iungna salersna pohara raosna sami wae sareng iung-iung anu sanesna anapon bilih karaos pahit nyaeta mah di alatan cara ngolahna kirang tepatnya kumargi upami diolah kalayan tepat kalayan tarapti insyaallah iwung lagi moal pahit raos dituangna. Dan oke ge alawe da teh teh.
Kalau ting nyewun mang, itu mah iwung tuh terus jadi awi terus sejauh kita emang rawas kan ya dituang rawas abdi sering ngalah iwung sama model kia dan rawas sama iwanya sering iwung-iwung no, biasa itunya biasa karena dituang teh racunan teh pahit sami wae pahit sareng teh nama eta kantun kumaha ngolahna itu pami ngolahna laras mah insyaallah moal pahit bade awi ampel bade awi bitung bade awi lan lagi moal pahit insyaallah kan ari biasa nama kita nu di ala iwung teh awi bitung awi gomong nu kieu tara di ala padahal nu kieu ge sami wae raos awi ampel ge sami wae raos dua kilo empat ngeunaan peso balati nu dianggo ku abdi ieu ku abdi parantos direview mangga pelarian bae dina playlist review atanapi pelarian bae dina video-video sate acana review peso bootstrap Knipser. Nah ina masakan ibungna parantos rengse ayeuna abdi bade ngumbah heula iwungna supados bulu-buluna nu harideung ieu tah. Teu narapal urang pikeun heula nya urang bersihan heula.